Siap, roll, action. Ih, naon atuh Anton gedeg. Datang-datang maneh mah ngapitnah Euis pidato sagala. Nyaho ieu teh Euis teh keur latihan vokal. Aek ngiluan dangdut akademi atau Lida Dangdut. Liga Dangdut. Bejaan atuh. Ih, kok loba penonton kieu? Cing iya make baju naon deui? Oke, tahan. Udah deh, cabut. Waktunya jogging. Kumaha teh? Udah kena. Siap. Mimitina teh nu kumaha teh? Anu gitu. Terus. Aduh, perasaan. Nuhun pisan dinten ieu. Ku teu disangka-sangka impian si Abah bakal terlaksana. Balikin Abah ini Power Grab. Oke, balik keluar. Action. Abah, iya power bank. Tong tungku, tong tungku, tong tungku tadi. Ulang, tong Ke mana? Tadi matana. Siap, terakhir. Angkat power bank, roll, action. Abah, iya power bank Abah. Langsung, langsung lah. Tajong, tajong. Gitu, nah, gitu. Bagus. Action. Wah, pucuk dicinta ulah pun loba. Ampun, eta si Anton. Kan jadi malu. Mundur teh. Iya. Oke, jadi cara Kok kumaha ieu teh? Action. Pucuk dicinta ulah pun loba. Aduh, serunya sih ya, Aku sangat mencintai Neng Euis. Terus goda. Aku ingin selamanya nyoo irung Neng Euis. Coba pengamung ya. Aku ingin selamanya melihat senyum Neng Euis. Senyum, aduh, ngeliput. Aku. Deh. Sok lihat. Bukan gadis desa lagi. Ah, cocok gak? Euis bisa.